Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. 3 macam perkara bagian penting yang harus dilakukan oleh umat Islam di dalam memperoleh rezekinya. Yo dokai jina. Hendaklah umat Islam selalu berdoa kepada Allah untuk meminta rezeki hanya kepada Allah, disertai dengan ikhtiar yang maksimal. Ikhtiar natong 50%, 80%, 80%, ragu teh, hoream teh. Ada doa berang penting, na sajadah usaha untuk molor de jalan mana ya? Lilir buka deui sejadah sugana duit handapun sejadah gendeng ya. Ada ngebieu. Hendaklah umat Islam selalu berdoa kepada Allah untuk meminta rezeki hanya kepada Allah, disertai barengan ku diri ente dengan ikhtiar berusaha yang maksimal, yang sempurna. Ningali gue ente ayo jelema rajin ibadahna sarena rajin balangsak sabatang. Karena ada kelemahan yang perintah agama ini ikhtiarnya buruk, lemah. Paling sering rajin usaha ente di alam dunia tanpa berdoa kepada Allah, tanpa dibarengan dengan ibadah, wallah mal barokah eta rezeki hancur rudet. Berdoa ente siang malam kepada Allah, tidur deui siang tidur deui, berdoa deui eueuh hingana gepeng sugan cokor sia, hayang duit sia teu berusaha, moal gablek duit sia di alam dunia. Buka deui cileuh deui. Naon nu jadi kalegegan sabarakan. Anu pernah jelema nanyakeun tuh da sia nanyakeun teh nu sia deui dipake nu sia deui bajiru bikin repot. Nanyakeun jalan ke Jakarta ditunjukkeun kalau abruk-abrukan deui kalau. Tapi cek saya mah mending kieu atuh geus we tong ka aing geus moal saya. Da aing teu butuh ku saya. Doa rajin isuk-isuk ulah molor atuh. Doa nabi rezeki keur murudul minta ka Allah barokah di pagi hari. Ieu mah molor. Nya udang lohor. Tuluy nguliat. Jelema geus salah eueuh nu mere udut sabatang-batang aja. Didongengkeun gua aing, Allah ngarigeun kabalo. Lauk renyek jelema renyek. Ayo anu rajin cuk seueuh. Aya nu kaberangan ti juru cici. Ya ikan diam di juru. Ai teu lila teh karak nyuruduk parab geus bea. Itu rezeki. Oh berarti saya teh kitu cek Ustaz eta siapa langsak ente kudu nanyakeun kitu. Da bongan siapa kitu wae. Duh ka urang deui sakotor deui otakna cai. Sia ka baik pe kotor komo ka batu. Ya podium lain milik satu ustad, 2 ustad, lain milik 10 orang milik sararea. Ya podium. Lain jangka Ustad Kolku, jangka Ustad Udin, lain jangka sararea. Berikut ke anak. Wah, kabatur kudu ditamayar tepat janji ke aing gosok tepat teu. Aing sok mayar teu. Lewat. Sarua ku sia sing kotor. Aduh kumaha ieu jamaah karya kalakuanna, ya aing kareta teu meunang ngerem teungah ku aing. Mun saya ngajawab, bah saya kasindiran, saya kasinggung bah di alam dunia, bah tuh pakai ngajedog dina rel. Ya kareta liwat. Mun bahasa Sunda make kalakuan gitu atuh.
Kita gitu kan pikir dulu segala urusan tebadarek nyebrang, lihat dulu kiri kanan bisa kendaraan. Yo kaduana, hendalah umat Islam tidak lupa kepada Allah pada saat umat Islam menerima rezeki dari Allah. Apa yang diperintahkan oleh Allah, tidak lupa ente kepada Allah, dan bukan buat Allah, buat anda sendiri dunia akhirat. Ya Allah, inilah yang memberikan rezeki Allah, kehidupan, kematian, apalagi rezeki. Dia ingat kepada Allah, harus apakan ya Allah ini? Apakah kami akan menjadi orang yang kufur nikmat, yang Allah siksa sangat pedih dunia akhirat? Apakah akan menjadi orang yang bersyukur, nu diberi kelebihan kenikmatan dilebihkan ku Allah dunia akhirat? Tah kieu nangan rezeki teh na ilmu agama Allah. Apakah ente mau menghidupkan ekonomi ente? Apakah mau ngebunuh ekonomi ente? Yo nukatiluna, hendaklah umat Islam selalu bersyukur kepada Allah dengan menggunakan rezekinya sebaik mungkin di jalan yang diridhoi oleh Allah. Berurtai orang kersedang kufur, kersedang nentang, namun orang menang rezeki itu bersyukur ke Allah kalau dipakai maksiat. Kita tidak tahu ilmunya, kita bersalah dalam menggunakan rezeki dipakai itu benar di alam dunia, ente dosa. Tapi kalau sudah tahu ilmunya di alam dunia, ente nentang azab Allah. Eta tadi penting bentuk rezeki nu kieu. Mun hayang memperoleh rezeki tah carana kieu dileu. Momo ente ngaraji, ya Allah, di jalan Allah hasilnya buat kami dunia akhirat, di jalan nu diridhoi ku Allah. Benar kami semenjak lahir mencari kehidupan kudu kumaha hirup teh di alam dunia. Di jalan cek aing jelema mencan menang ridho Allah, dia belum ketemu dengan kehidupan yang dia cari. Ya imah ge aya kuncian sama kagamlok kehidupan ge aya kuncina. Kunci kehidupan adalah ridho Allah. Terkunci masalah ieu, masalah itu, roda hate, pikiran, sajabana, terkunci ieu kehidupan. Ketenangan jiwa di alam dunia, apalagi akhirat, terkunci kehidupan ente. Yang sementara apalagi kehidupan abadi. Cari kunci kehidupan adalah ridho Allah. Orang kagaroke lain jangan ridho jelema, jangan ridho Allah. Ngaji ente malam Rebo kasubang sarua roti pandangan ridho Allah. Kabeh kesadunya yang istiqomah cek ingin dibahas malam Rebo. Nganamun Allah teu mere pertolongan yang istiqomah gugur. Tetap aya di tangan Allah. Ya firman Allah na surat Al-Isra ayat 30. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ya artinya, sesungguhnya Tuhanmu melapangkan rezeki bagi siapapun yang Dia kehendaki dan membatasi bagi siapapun yang Dia kehendaki. Eta artina surat Al-Isra ayat 30. Yo ureanana. Awas bawa salah paham sebagai contoh urean. Sesungguhnya Allah telah meluaskan rezeki kepada umat Islam yang Allah kehendaki atas balasan amal baik yang telah dilakukan oleh umat Islam, agar umat Islam selalu bersyukur kepada Allah, agar umat Islam selalu bersyukur kepada Allah.
Dan Allah akan selalu menyempitkan rezeki kepada umat Islam yang Allah kehendaki, agar umat Islam selalu bersabar dan tawakal. Maka adalah umat Islam selalu berpegang teguh kepada ketentuan-ketentuan Allah. Maka adalah umat Islam selalu berpegang teguh kepada ketentuan-ketentuan Allah dengan menjalankan semua perintah Allah dan menjauhi semua larangan Allah. Untung jang ente, rugi jang ente. Berapa kali Allah punya dagangan dua macam perkara, surga dan neraka, senang dan susah. Silakan oleh kalian beli antara baik dan buruk. Buruk Anda akan ke neraka, selalu kesusahan di dunia. Amal baik, akhlak baik, ente membeli surganya Allah, ente akan bahagia dunia akhirat. Silakan, ada dua dagangan dari Allah. Di alam dunia amal baik atau amal buruk, akhlak baik, akhlak buruk, ente sedang membeli apa? Sedang membeli neraka. Sedang membeli kerudetan, kesusahan di dunia. Silakan. Allah tidak ditaktor, tidak ada tekanan. Mau beli apa Anda? Naon ridho Allah dijalankan ku urang supaya naon dikehendak ku Allah cairna. Tadi balasan ti Allah baik rezeki. Naon nu matak disempitkeun ka Allah dengan kehendak Allah. Allah menyempitkan ieu rezeki ka umat Islam. Cek Allah bersabar, terus berjuang, nu buruk pindahkan nu baik pertahankan ente kebaikan ente. Tawakal kembali kepada Allah, jangan ke orang lain. Saya mah kumaha bapak we, tergantung bapak saya. Maka sadeuy lamun lain ke bapak, salah tawakal Anda, kembali ke Allah. Dengan mudah Allah tidak akan lama membalikan manusia. Yuk terus ke 8 macam perkara perbuatan umat Islam yang mengakibatkan umat Islam sulit untuk mendapatkan rezeki. 8 macam perkara perbuatan umat Islam yang mengakibatkan umat Islam sulit untuk mendapatkan rezeki. Bahasa Sunda ya bahasan jeung dicontoh-contohkeun di alam dunia lain kebanggaan tinggal ngadahar. Teu kudu menanam kelapa, teu kudu naik, teu kudu ngupas nunggu 10 tahun buahan bangga. Ya bahasan tinggal makan. Ampura teu heula ya ustaz teu bodoh teuing pinter, tuluy aya kumpulan di Cirebon kiai-kiai keur ngarumpul. Aya guruna di dinya, kamana ente? Ngaji kamana dibawa kertasna medang nulis jeung contona teruskeun. Jawabanna naon para ulama nu ngariung saripati tinggal ngadahar. Lain ti anak ima tampungan anak mah baik buruk ku anak ditarima. Kadang-kadang nu gering ti leutik diubaran geus sesek asupan nu kitu akhirna geus ka mana-mana ngubaran datang ke Jakarta umpamana guruna aya ulama. Saya ketemu dengan ini saya ngaji ke ICK haneutkeun jelema. Tapi saya lihat abah teh merinding. Tuluy guru bukti apa teh ati kajauhan jawaban ulama ana teu wadul apa adanya ditampung. Teruskan, lanjutkan ngajinya. Aing nu bingung mah ningali si beting ningali ieu merinding kumaha jangan dilanjutkan. Merinding ge aya 2 macam perkara, merinding keburukan, merinding kebaikan. Ngajaran sakali-kali urutan Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad ngontrol nu ngaronda neunah di alam dunya. Meureun jelema ningali catatan daftar piket perintah anak nu piket meureun anak piket kontrol bagadang teu ka subuh anak diperintah ku Allah ulah egois ulah sok pemimpin kudu daek turun ka bawah ke apal di bawah naon kelemahan bawah naon kekurangan bawah
Antak cek anak sarua ka anak buah teman boga anak buah ulah nganggap bodoh wana dihargai. Tapi awas perintah ke sarua, hormati seorang guru, hargai seorang murid oleh gurunya, aman damai. Piceun egois, piceun sok pinter dijungkel ente dunya akhirat sombong lamun geus muncul gara-gara pinter ilmu agama. Wajib. Urang boga karyawan bakal semangat, bakal maju perusahaan, lamun karyawan dihormati kudu dihargai kudu nungan. Tiba gajian tanggal 3 dibayar tanggal 5 geus teu ngahargai. Salah saeutik carekan. Benerkeun lain dicarekan bikin ngaco. Salah saeutik pecat moal buka perusahaan bea karyawan sia. Dipecat kabeh sanad gaweana. Aing maka barudak betah top balikan top bebas demokrasi. Ilu syukur henteu kaca. Nah, dijawab ku Nabi, siapa yang ikut? Siapa yang nurut, siapa yang taat? Dijawabku Nabi, naja dia selamat. Siapa yang tidak ikut, tengah gugu, taat tak keluarga Nabi, halaka kata Rasul, dia dalam keadaan celaka. Itu bisi ente, sunangan rezeki asa sempit di alam dunia, sulit. Tapi rezeki teh kada lain duit wae emang duit ke rezeki. Dunia itu kendaraan. Karua ustad ulama ke lamun kadol sedekah mah baralangsa. Ulama ustad sarua. Naon cek Nabi napan kitu urang keur nyebrang ye lautan dunia akhirat di seberang. Seberangna akhirat ye lautan dunia. Perahuna naon moal bisa urang berenang, hancur. Moal ka surga di alam dunia adalah mengeluarkan harta di jalan Allah perahunya kata Rasulullah. Garua ulama ustad ke kadolo balangsa. Ya doka hijina umat Islam yang selalu berbuat jinah. Ya bakal sulit memperoleh rezeki, baik rezeki duit, rezeki kesehatan, rezeki kebahagiaan di alam dunia. Selalu berbuat jinah. Tapi kalau jinah ente satu kali tuli bertobat kepada Allah sesungguh-sungguhnya tobat sebenar-benar tobat aman. Tapi jangan memamerkan tobat jinah deh. Jauh ente itu kebahagiaan rezeki sulit. Lamun ente menang duit ya Allah abdi 1 miliar 10 miliar abdi bahagia moal terjadi. Allah yang memberikan rezeki kebahagiaan. Tapi kalau berbuat jinah sulit ente ngadapatkeun rezeki. Ya Allah kurang kumaha ieu saya geus berbuat baik, zikir rajin, shalawat rajin tapi masih rudet jauh ya rezeki ya Allah. Anda pernah berbuat buruk. Ibadah Anda bukan tidak ada hasilnya, baik rotiban tengah malam tapi Allah bayarkan kepada keburukan Anda. Mau menteri bayarkan harus kepeng ibadah. Tak pikir dulu cek Nabi akal yang sehat sebelum maksiat sebelum berbuat zina pikir dulu. Sing sadar umat Islam mana kuat mana mungkin cek Nabi umat seluruh dunia umat Islam akan mampu menahan siksaan Allah tidak ada kata Nabi. Pikir dulu akal yang sehat. Oh saya maksiat ke yo rezeki loba emang rezeki duit ukur. Apakah lamun urang we geus teu sehat lahir batin di dalam dunia boga duit boga rezeki moal nikmati itu duit. Jajarkeun ku sia nasi daging bermacam-macam lauk pauk di alam dunia paling termahal ternikmat di alam dunia Allah kasih teu sehat moal nikmati ku sia pahit. Ya luka duana umat Islam yang selalu banyak tidur. Karena sarupa Habib cek indungana almarhum entong bagadang wae Habib sok diwaris fakir cek indungana ya aslina almarhum. Hampurannya mak moal diguguk babieu mah. Hampura cenah teu bohong.
Tapi itu lila emang keadaan anak fakir, sangat kekurangan, anak belepotan di alam dunia. Indung anak ngomong gitu. Tapi itu lila Allah kasih kemajuan, keberkahan, baik ilmu, baik rezeki. Indung anak bicara di ampurannya Habib, mak tebohong. Mun Habib ngaku ke emaknya. Untung Habib untuk asli tebohong. Hampura anak nu ieu mah teu ngagugu kana tukang bentak mah kudu peureup. Nu lain-lain insyaallah. Tapi hampura da saseringna di alam dunya sok nanyakeun Habib mah kudu kumaha hampura asli. Sok dibalik ana ge doakeun maan awe mah. Untuk kosio nungtun. Tapi ayo kongkorong ge dicokot dijual. Aing mah teu balik teu nungtun ge ngongkorongan. Yang naon padahal terbutuhkan emas, kadang-kadang belikan emas, ka indung teh gering lumpuh kayak naon anu meuli bahagiana kolot. Sabaraha tahun di dieu mah enggak mun aya keneh tanyakeun ka singgung guan. Malah galak aing mun lancek aing macem-macem aing teu bisa nanaon awas nyinggung indung aing. Tanyakeun bisi boh. Teh kalancut asli. Mun aing jadi raja di alam dunia boga kerajaan itu. Daripada nyinggung indung aing kasinggung ku batur kajeling copot aing jadi raja. Boga indung teh bawa ibadah sing lemah lembut. Jadi anak teh pika bitaeun akhlakna teh pika indungna hoream ibadah ge teh pika hayang ngilu eta na hebat. Ta eta pelet. Lain buatan Jepang, buatan Amerika, pelet mah lain akhlak. Akhlak baik di alam dunia cek anak seperti naon gula dimanapun ente dikejar semut rezeki ngudak jelema ngudak coba mun akhlak goreng ibaratkeun hasem cuka mana sok aya sireum eueuh akhlak baik mah diibaratkeun ku ana waduk jeung minyak wangi jeung akhlak buruk saha nu daek deukeut jeung waduk da bau saha nu bung jeung minyak wangi da kabeh hayang seungit ta eta akhlak baik dan akhlak buruk. Ya dokatiluna umat Islam yang selalu mengeluh keadaannya dan mudah putus asa. Ia akan sulit mendapatkan rezeki. Agama Allah sangat melarang putus asa. Dia hampura bukan tidak boleh mengeluh, tidak bukan bertanya di alam dunia. Bertanyalah mereka mengeluh kepada ahlinya. Yang datang solusi yang benar pandangan Allah, pandangan Rasul. Tapi kalau mengeluh bukan kepada ulama yang mengamalkan ilmunya, yang bukan ahli zikir, bahaya sama dengan kita nyimpan perkara bukan pada tempatnya, hancur, nenon kopiah di kaki orang gila. Silakan fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kalian kepada ahli zikir kalau kalian tidak tahu, kata Allah dalam Al-Qur'an. Bertanya, silakan kalau ke ahli zikir. Solusi yang akan baik petunjuk dari Allah dari Rasul. Ulama yang mengamalkan ilmu. Urang teu ningali lempang lieur di alam dunia serba salah nanyakeun kanu lolong rek teu cilaka kumaha mengeluh kanu lolong. Apakah bakal menang petunjuk jalan nu bener ti kusruk kabeh? Anda pernah cerita sering urang lieur teu ningali di alam dunia urang hayang nyebrang mobil ieu liwat tarararik urang bakal katabrak. Minta tulung ka jelema, Pak tulungan abdi Pak. Ya abdi teu bisa ningali hayu ditulungan deui ku nu buta atuh mobil ge diaradu tetot-tetot kelakson. Heueuh da urang ge teu neuleuh ceuk maneh. Jadi orang tong buta dina kebenaran. Aing ngalariung geunean urang, aing keur ngararumput bode Cikampek di mana urang teh hirup kieu wae. Susah-susah teuing enangan duit. Utang ka material can kabayar. Mana jelema sok ngaji mun eureun mun gara-gara urang. Nu gara-gara tolol nu eureun goblok. Kamana neangan deui Allah putus asa nambah. Di mana berbuat berani tanggung jawab, di mana nyokot komojang ibadah harus utamakan bayar.
Berarti ente udah nganggap sepele kanu ibadah. Nu lain heula diutamakeun ibadah dipanderikeun teu lieur walal akhiratu lakaminal ula. Akhirat lebih baik, lebih utama daripada dunia kata Allah dalam Al-Qur'an. Ibadah mabah monjang ibadah menganjuk ke teu kabayar ku Allah dilunaskeun menang pahala lamun geus ikhtiar nu sampurna. Bala ya hartana dipake di jalan Allah menang nginjau. Geus usaha jang mayar teu kabayar dia maut. Nabi rek nyolatan terjadi dan ngadenge boga hutang. Datang deui di lawang masjid malaikat, udah saya bayarkan ya Rasulullah. Aku Jibril perintah Allah melunasan karena dipakai ibadah kepada Allah. Dia sudah ikhtiar sampurna hingga dajang mayar teu kabayar Allah lunasi malaikat Jibril nu turun. Nah, Aisyah mapan lain meuli udud bisa mayar henteu. Borah yang dipangmayarkeun ku malaikat yang ditakol. Nah iya, ku logika ke berapa tahun ngaji pulang subuh, mana yang masuk? Hati Anda mana yang berakhlak kafir, yang munafik atau beriman? Mana? Selalu mengutamakan bukan yang perintah Allah, perintah Rasul, yang akan diridhoi Allah, diridhoi Rasul. Itu selalu mengutamakan. Mana kehidupan Anda mararaju? Ya Allah hayang kita abdi gaduh rezeki kanu anu teh nya bener cek Allah cek Rasul ieu heula ya Allah lahir salah deui wae teu munafik di mana nu munafik senang galau lahir tertawa hate menangis jang naon tangkal si ganu gagah padahal peot di mana bijil buah aya akar sia hate sia rusak. Hanya hati yang tahu kebenaran dan yang jujur hati. Tapi dohir sia teu jujur hati kita beka rusak belahiran. Ya Allah geunaan salah abdi teh isukan ngaco deui. Kira bener na hirup sia. Kira jadi al-Islamu yajidu wala yanqus. Islam itu bertambah kenikmatan tidak akan pernah berkurang. Ajaran Islam dipakai semakin bertambah nikmat berkurang cek Rasul. Mau tambah kenikmatan kalau nambah kekurangan mungkin liur. Ya keempat, umat Islam yang tidak mau bekerja keras dan malas. Berapa kali Allah dan Rasulullah sangat benci, sangat murka kepada umat Islam yang malas ibadah, malas mencari rezeki, malas usaha. Ente bangga asa ahli ibadah tapi usaha males gagal ente. Ente rajin usaha males ibadah orang gagal. Ente can apal Tuhan ente Allah ente ngakui sebagai hamba Allah. Allah teh nyeunteun dunia akhirat. Oh dabi brek kerja keras isuk rek usaha poe minggu pantunduh ngaji jeung Habib teu ka subuh ulah nyalahkeun ngaji aing geus biasa mah bisa. Kadang-kadang teu ngaji ge pan sia penting molor isuk molor tong jadi alasan ngaji Aisyah. Eueuh di dieu nu kieu lumayan 50% mah leuwih. Capek bah geus dinas aduh saya teh tidur pan dinasna ge kamari. Pentingna geus molor mah nya dinas wae. Tong nyalahkeun dinas ka dinas ngaramar. Aduh wah nggak kuat semalam teh mau ngaji pasien banyak cek dokter saya capek apa sih yang loba pasien aing geus loba pasien males ya ibadah berarti kudu behak pasien ngeluh deui wae pasien aduh bah kosong teu sare mun kieu sia teu sare ke loba pasien jadi duanana ge ngeluh rek ibadah tunduh capek pasien renyek benang duit loba jadi dokter akhirnya ngeluh keneh wae kosong pasien daek ibadah ngeluh kan ya Pak. Nu mana nu bener mending kosong pasien ibadah rajin daripada loba pasien ibadah malas. Aya hayang loba pasien ibadah rajin nah atuh ibadah teu rajin. Aya kitu mah atuh urang rajin usaha pasien loba ibadahna malas dunya ente beunghar akhirat akan sangat miskin. Hati ente kuah gelisah. Wajib membenghar dunia akhirat rezeki subur makmur ibadahna masya Allah rajin eta nu mantep beunghar dunia akhirat kaya.
sarua wae cekana aya ustad ulama miskin di dunia tapi ya Allah soleh sabarna ibadahna akhlakna Allah bare beunghar di akhirat. Aya ustad ulama miskin di alam dunia loba kakurangan tapi akhlakna goreng kasabaranna eueuh di alam dunia dia miskin dunia akhirat. Aya ulama beunghar di alam dunia tapi kalakuan akhlakna goreng di alam dunia. Sombongna sarangit lenggeng asa jadi ulama. Asa beunghar miskin di akhirat. Ada ulama yang kaya di alam dunia, dia beunghar di alam dunia. Begitu tawadu, akhlaknya baik, penuh kesabaran. Wallah di akhirat Allah kasih kaya. Itu ulama yang kaya dunia akhirat. Nah, posisi orang jara di ustad enak keur nu mana wallahu alam teu apal ente bisa nilai ka diri sorang. Gara-gara ngacak ku ilmu. Yo no kalimana. Tadi yang mengakibatkan perbuatan umat Islam sulit untuk mendapatkan rezeki. No kalimana umat Islam yang selalu memutuskan tali silaturahmi di dalam kebaikan. Orang bisa berbuat baik silaturahmi dalam kebaikan, kumpul ngariung berjamaah dalam kebaikan itu pemberian dari Allah. Itu inayah pertolongan dari Allah. Kurang dikupuri putuskan tali silaturahmi, Allah pun akan melaknat orang memutuskan silaturahmi dalam kebaikan. Rezeki jauh. Lain ku logika kurang ngaji di tatangga pada isya kedul pengajian. Ya jauh-jauh ke Garoke, di luar kota ke ICG jauh-jauh. Kalau bukan pertolongan Allah di mana mungkin ente akan laksana hadir di duduk tempat majelis. Orang sokra lagi kacan mereka mana rek silaturahmi. Halaman ngariung benar. Ngobrol karena rudat ngaku goreng bantu ngaleres sungkuh silaturahmi nama. Kemana jalur itu bisa acak-acakan kereta nabrakan batur keluar rel. Urang ngariung we urang musyawarah secara konsultasi. Ngariung jangan pon rajin contoh ieu mah Cikampek nu deukeut. Ngariung balik puisi. Apan cekana ge naon andaikan na kumpulan itu kata Rasulullah dina ngariung na kumpulan jelema ngariung ngobrol tentang agama urusan dunia akhirat, tidak ada yang ahlinya bab ilmu agama Allah, dia sedang tenggelam di dalam lautan, semua tidak bisa berenang, hancur kata Rasulullah. Bayangkan rek marasak sayur kabeh anu bisa masak, kalapa saboboko, gula pasir saboboko atuh kabeh modar nu ngadaha. Karena ahlina nya contohna riungan eta anu bisa masak. Contoh tolo ira aja senang bubar sorena ge marusuh karunya capeun atuh tong lulupatan wae geura istirahat tata jeung otak teh ulah kanu duit wae geura karunya capeun sing watir geura sia teh kawak sorangan ning sareng ti ka jadi bodoh otak jeung hate teh akal ya Allah bener mau Allah kadituna ngacapluk mun menang duit. Iya ya kadituna ya pertama masya Allah merdung ya Allah. Datang nu ngaduk Allah. Oke pangkat ustad masya Allah ku ibadah nantinya. Ngaduk pasir ge keur ngabangun Allah. Sekali pacul Allah 1000 pacul lumayan. Tapi kenapa di kamarna di masjid tara bilang Allah wiridan? Karena nu ngadengikeun nu ningali. Ya nu kagenep cirian kusia ieu perbuatan umat Islam yang mengakibatkan sulit untuk mendapatkan rezeki. Dan gara-gara urang pek Allah mere jeung teu nyempitkeun ngaluaskeun tergantung perbuatan urang. Sabaraha kali ente tetap di alam dunia jujur lahir batin. Ente Allah mau berubah keadaan ente kalau ente tidak mau berubah dengan keadaan ente. Sok rasakeun naon ya Allah kekurangan kami ampura cepat berubah ku Allah dirubah. Ulah merasa benar merasa gagal
mungkin liar keadaan. Maka genapna umat Islam yang selalu kikir, koret, pelit di dalam mengeluarkan zakat dan sedekah. Anda tahu itu zakat rukun Islam, pondasi-pondasi Islam. Tingali Allah nyaah ka umat Islam mere rezeki cenah dibuang ku kotor zakat, diperintah sedekah. Istainu ala rizki bisodako, istajilu ala rizki bisodako. Pek jangan lubang rizki ku sedekah. Jadikan penolong mencari rizki sedekah. Cek Nabi. Anda itu kalau tidak mau zakat, ketanyakan ke Nabi. Seperti makan lebih daripada jorok dari kotor-kotor manusia. Yang harus buang Anda makan. Lain aturan jelema, aturan Allah. Anu penting masih rajin sholat, kun baik zakat berarti Anda belum sholat. Nukat tujuna umat Islam yang munafik. Tersadar orang sehari-hari munafik, padahal ngaji rajin apal tanda-tanda munafik, bicara suka bohong, janji tara tepat, dipercaya hianat. Naon ya Allah asa sumpah ke sempit ke sulit rezeki, baik rezeki ekonomi, baik kebahagiaan kesehatan ya Allah, rezeki kala labur aya naon ya Allah, kami munafik amanatan ku batur ya tepikeun ka ditu 10 juta tepi 8 juta, Masya Allah amanat geus teu nyarampai, dipercaya ku batur terjujur hianat. Orang sarua dipercaya ku salaki teu hianat di alam dunia. Sabaraha kali cekana paling sering teh baheula. Jangan sekali-kali durhaka kepada suami apalagi hianat. Jangan bangga dengan ahli ibadah siang malam kalau Anda hianat demi Allah ka suami. Jujur ke suami, durhaka ke suami, jangan harap masuk surga. Allah haramkan wanginya surga untuk mencium. Allah haramkan. Sebab Anda itu sakral, saksina Allah jeung Rasul pakai syahadat. Kalau baik suami nasayahna teu bener nyaeta perintah Allah, perintah Rasul benar. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Hei orang-orang beriman, jaga diri kamu, suaminya seluruh dunia, dan ahli kamu, anak istri kamu dari api neraka, kata Allah. Jaga ucapan perbuatan akhlak yang baik. Kalau sudah itu orang beriman, Allah panggil ya ayyuhallazina amanu, hei orang-orang beriman, suaminya yang beriman, kecuali tak beriman. Udak-udak jadi suami itu mudah tapi ke akhirat. Di pundak-pundak, di belakang pundak kalian para suami sudah siap gugatan tuntutan anak istri Anda. Apa yang telah diberi contoh oleh bapaknya, oleh suaminya, dan yang telah dididik akan dituntut di akhirat pun sudah siap di belakang pundak Anda. Tong tenang-tenang, syahirup ayah hukum ayah aturan ya Allah. Bayangkan ayah ahli ibadah ke seorang ahli ibadah, tapi pemajikan salah antepkeun teu diomongan teu ditegorahkeun bae. Era ku batur sok ngalawan gandeng bahasa ayeuna mah salakina geus ka surga eta ahli ibadah. Pamajikan nongtut, ya Allah kami belum pernah ditegor, kami belum pernah dilarang kesalahan kami, kemaksiatan kami oleh suami aku, karena takut dia oleh aku. Masukkan kata Allah suaminya ke dalam neraka. Tuh repot Aisyah. Harus berani seorang pemimpin, istri salah-salah jangan dibela jadi benar. Tapi istri ke hayang buahnya suami yang baik akhlaknya. Karena ada hati di dalam semua manusia, ada hati perempuan rindu di alam dunia ingin suami yang diridhoi Allah, suami yang soleh. Tanyakeun jujur ke kabeh awewe, kecuali awena nu edan. Rindu ingin suami baik, harum dengan tetangga, dengan orang lain yang akhlak baik, ucapan perempuan, rindu dalam hatinya ada. Anu boga pangkat misalkan tapi kolonel galak we teu baik salakina, ngeunah awewena gering. Jawaban perempuan, ya Allah lebih baik suami aku tak punya pangkat walaupun kolonel, walaupun jenderal, tapi kalau dia jadi orang baik, orang beriman, aku bahagia. Baru muncul tuh perempuan.
kelepok ku ya pamajikan cek Rasul cek Allah dia hukumnya jinah tangan dosa ampura aing galakna hukum jam pernah ya dengan anak kelepuk belum pernah mulut tahu ya tahu jadi abai bukan semena-mena harus memberikan contoh anak aing kesalahan aing rek negor ka anakku perbuatan tapi yang diridhoi oleh Allah oleh Rasulullah akan bergerak karena dengan perbuatan tapi tidak ingkar di ajaran Allah ajaran Rasul itu niatan ya terakhir tadi 8 macam perkara perbuatan umat Islam yang mengakibatkan umat Islam sulit untuk mendapatkan rezeki doka dalapanna umat Islam yang tidak mau bersyukur kepada Allah yang Allah telah berikan sehingga umat Islam lupa beramal, lupa berbuat. Orang menang rizki ti Allah berharta, lupa orang berbuat untuk di jalan Allah. Anggota badan orang diberi rizki, ku Allah masih bisa bicara, berjalan melihat, lupa ngajalankan karena perintah Allah. Wallahu a'lam bishawab minkum wa billahi taufiq wal hidayah.